Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Semoga Anda hari ini dalam keadaan sehat walafiat dan tentunya tetap istiqomah dalam keimanan dan ketakwaan. Amin ya robbal alamin. Pemirsa, saat ini saya sedang berada di Pusdai Jawa Barat. Di Pusdai ini setiap Rabu pagi ada kajian Quran hadis yang dimulai dari pukul 9 sampai pukul 11. Dan hari ini yang akan memberikan materi adalah Kiai Haji Dr. Ucu Patudin Al-Ma'rif. Beliau akan menyampaikan makalah tentang kajian tasawuf. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidwati muntahal arifin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in fil awwalina wal akhirin amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ala yasdaqallahul azim. Puji dan syukur kita sanjungkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Di pagi yang mulia ini kita bisa hadir melaksanakan rutinitas kita di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan kita senantiasa dalam sehat walafiat, dimudahkan segala urusan kita lahir dan batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah karuniakan kepada junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, dan kepada kita sekalian sebagai umatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pada pagi yang berbahagia ini, saya merasa berbahagia karena bisa bersilaturahim dengan Bapak dan Ibu yang luar biasa, Bapak dan Ibu yang hebat-hebat. Bagaimana tidak luar biasa dan tidak hebat di saat orang lain takut keluar melakukan aktivitas, kita masih menyempatkan waktu yang diberikan oleh Allah untuk diisi dengan aktivitas kebaikan. Betul. Jadi kehadiran kita di tempat ini, saya sampaikan, kata para ulama, adalah ganjaran langsung dari Allah di dunia ini atas kebaikan yang kita lakukan sebelumnya. Alhamdulillah. Bukan amin, tapi alhamdulillah. Demikian juga sebaliknya, kalau hari ini kita di tempat pengajian ini ngobrolkan batur, ya, kan ngobrolkan batur teh nggak boleh, ya. Itu teh siksa langsung dari Allah atas keburukan yang kita lakukan sebelumnya. Kalau misalkan tadi pagi kita ikut kajian kuliah subuh di masjid, ya, boleh sambil berdiri, Bu? Boleh. Neng, nggak terganggu rekamannya kalau sambil berdiri? Kalau tadi pagi kita subuh hadir di masjid berjamaah, kemudian baca Quran terus, kemudian kita sedekah pagi-pagi kepada orang yang lewat di rumah-rumah kita, atau niat ibadah dengan membeli tukang sayur, maka hadir di majlis ini adalah pahala langsung dari Allah atas kebaikan itu. Nah, kalau tadi pagi misalkan kita ke sini, ada sebentar orang lain mengalami di pintu, tajam orang, kali-kali siksa langsung dari Allah atas keburukan yang kita lakukan sebelumnya. Mungkin ya, bukan di sini, di negara Askina ada ibu memperlakukan suaminya ketika pagi hari yang meminta kopi, dibuatkan kopi, kita tukarkan mamah teh nuju kira-kira kopi mana mulainya. Nah, madung sapa kita siksa langsung kita tidak mau mulai. Mulai ibu-ibu itu disalahkan teh bapak-bapak. Jadi kalau tadi bapak memperlakukan pasangan bapak kepada ibu, misalkan
Lah, kalau kopi, mana juga pinter. Gusti eta pirawinnya kopi nih, saya beli di Polototan. Sama di dia di mana negara pastinya. Malaya di Pulau. Jadi di Polototan, ini kalau di Polototan nih hati-hati, memang kadang-kadang sakit gara-gara polotot bakar gitu. Kayak kalau misalkan akhirnya jadi orang melakukan sesuatu keburukan, mungkin sampah di mana wae misalnya. Kayaknya siksa langsung atas keburukan yang kita lakukan sebelumnya. Al-hasanatu ba'dal hasanati jazaa'un bima qablaha. Kebaikan yang kita lakukan sekarang adalah pahala langsung atas kebaikan yang kita lakukan sebelumnya. Alhamdulillah. Apa pinter? Ngobrolkan baturnya konteksnya banyak. Pertama, kalau ngobrolkan kebaikannya tidak jadi dosa bagi kita. Ya. Kalau ngobrolkan keburukannya dan orang tersebut tidak mau diobrolkan seperti itu yang dosa. Ya, itu yang tidak boleh. Yang tidak boleh. Itu kan asaddu minaz zina, bahkan dosanya lebih besar dibandingkan zina. Yang ketiga, ngobrolkan batur yang tidak sesuai dengan faktanya, itu namanya fitnah. Kalau tadi ghibah. Ngobrolkan batur keawanan orang anu diobrolkeun anak teu saling diobrolkeun bae namina ghibah. Rasulullah Muslim al-ghibah itu asaddu minaz zina. Ghibah itu lebih berat siksanya daripada zina. Kalau kita yakin bahwa Allah menggerakkan itu, kenapa kita tidak gunakan fasilitas itu? Seperti halnya begini, mohon maaf ya Bapak Ibu semua. Orang anu sok ngobrolkeun urang. Jalmi nu sok ngobrolkeun urang. Cik, mana yang lebih ringan bagi kita, mendoakan orang itu atau orang ge keheul ka jalmi eta dicacana ka keheul batur teh? Dendam. Di Garut mah aya kentang teh naon teh? Kumeli. Terang kumeli? Aya dina training motivasi Bu. Orang kali misalkan sekelas ieu nya sadayana teh sabaraha sekitar 100 lah ya misalkan. Murid di satu kelas itu disuruh membawa kentang, Pak. Pulanglah kalian, tuliskan orang yang tidak kalian sukai, di kentang itu dikasih nama. Ya. Aya nu 10, Pak. Aya nu mane mangan 10, abi mah 20 dibawa ke sekolah, ditulisnya teh ramana, ibuna, raina, rerencanganana 10. Nah, setelah masuk ke kelas, kata gurunya, sekarang masukkan ke dalam plastik. Lalu ikat dengan tali, dan tali itu gantungkan di leher kalian. Seminggu bawa itu. Jadi ada nu nyanak 10 digantungkan Bu. Iya. Apaan tos tilu dinten ge buruknya, terus teh. Mengeluh tah siswa teh. Aduh ibu, berat jaba bau. Nah, seperti itulah kita dengan keburukan orang lain. Kalau kita bawa keburukan orang lain, justru malah jadi beban bagi kita. Dia yang buruk tetap buruk, kita jadi capek daganya nak kawanan batur. Iya. Coba kalau misalkan didoakan, ya Allah, dengan segala kuasa-Mu, orang itu nampaknya kurang baik kepada hamba, mudahkan dia untuk berperilaku baik dengan hamba. Kan gitu. Enak ya. Sing disolehkeun manahna. Ya Allah. Lebih nama raosnya mah begitunya. Anu teh matak urang teh sehat, urang gampil ririwit, serang ririwit. Ririwit teh iya, tik-tik brek gitu ya. Sanes tik-tik brek. Ya sami lah gitu. Ya sami. Tedamangan tata biasa nama tina emutan ngawitana. Tina emutan, hasil penelitian para dokter, justru penyakitnya banyak yang bersumber dari pikiran. Tina ieu sareng tina ieu teh Bu. Tina lamut sareng tina emutan. Tina lamut karena asupan makanan yang tidak dijaga, tina emutan dasar malah di emutan. Harga mahal di emutan teteh. Ya. Teu da di emutan biasa we penting mah aya artos kanggo meserna terus teh. Eta masalah teh aya artosna, nya berarti urang teu harga sabar sakedik. Nurunkeun standar urang biasana sok meser tuang teh sareng gepuk. Ayeuna mah diturunkan jadi gepuk. Naon? Gep kerupuk. Biasa? Oh, enggak, biasa. Mohon. Ya. Tas. Nah, pagi ini izinkan saya memperkenalkan diri dulu, Ibu Bapak. Yes? Iya, sudah Pak Ustaz. Bilih tepang di jalan, Ibu bade masihan ka abdi hilap deui nami, jadi mundur deui bilih gitu tah. Masihan naon? Masihan sapaan, bade ka mana Kang gitu ya. Nah, bade angkat ka mana bilih gitu. Assalamualaikum sadaya.
Apa nepangkeun wasta abdi Sunda pisan Ucup Fathudin Al-Ma'ruf. Atau diseratkeun bilih ke telepon. Kawit di Tasik. Aya nang Tasik gede? Alhamdulillah. Asli di Tasik, Tasik pangkidulna perbatasan sareng Australia. Margi di daerah Simkuring terus teu aya di daratan lautan. Pamipalid di dinya nyangsang di Australia. Tasik Selatan. Ucup Fathudin Al-Ma'rif. Fathudin Al-Ma'rif. Ibu bios mah teu diseratkeun. Gege aya katinggalilah ngagentos Pak Jokowi gara-gara. Insyaallah. Amin. Sadi dinten abdi tugas di Kementerian Agama Kota Bandung di Sekelimus di Soekarno-Hatta. Di lantai 3 pemibu bade silaturahim. Di ruangan abdi tugasna kahiji ngurus majelis taklim. Beli ibu bade ngadamel majelis taklim di rorompok atau majelis taklim keluarga, bade ngadamel izin operasionalna kantor ka lantai 3. Kota Bandung Bu, Kota Bandung. Kalau Jawa Barat di sana di Sudirman. Jadi daftar haji di dinya akan angkat. Ke acan. Tulap deh jadi majelis taklim. Nu kadua ngalereskeun masjid, beli masjid di komplek Bapak, di bumi Bapak teh acan aya ID-na, ditinggali di internet acan keluar data masjid berarti acan lebet karena sistem informasi masjid. Aya di ruangan abdi. Nu katilu di ruangan abdi ngalereskeun urusan KUA pernikahan. Bilih aya di KUA nu nyuhunkeun biaya pendaftaran langkung 300 lapor ka lantai 3. Ibu, biaya pencatatan pernikahan teh ageuna mung 600.000. Abdi mah 800. Sigana miwarang eta mah. Henteu nyalira di Jakarta. Aduh, ka tuh Jakarta mah teu terang. Oh, benten. Henteu Bu, 600.000 sa Indonesia dari Sabang sampai Merauke. 600.000. Eta mah miwarang sigana mah, miwarang batur, buruhna 200.000. Kami langsung urang mung 600.000. Upami langkung 300.000 laporkeun Bu. Eta nu katilu di ruangan abdi urusan kemitraan Ibu. Kemitraan sareng ormas, sareng organisasi-organisasi nu sanes. Terus salajengna di ruangan abdi nguruskeun tentang MTQ. MTQ STQ Musabaqah Tilawatil Quran, seleksi tilawatil Quran. Upami Ibu kantos ngadangu berita Kota Bandung tos 9 kali berturut-turut juara umum dari ruangan abdi. Anjing STQ sasih Mei di dia di Pusdai insyaallah Kota Bandung kamari 6 saumur-umur juara umum STQ. MTQ mah tos 8 kali berturut-turut alhamdulillah. Sehingga nama rekor dunia akhirat itu kan. Acan aya sadunia berturut-turut 8 kali. Masyaallah. Alhamdulillah. Mangga bilih kes ibu nuju mampir ke Kementerian Agama, naik ke lantai 3 sakedap urang ngopi lah insyaallah ya. Jawa Barat. Margi di wilayah kerjana Kota Bandung Pak. Dan di abdi mah mung Kota Bandung Unggul di Soekarno-Hatta mah. Margi abdi mah di Jatinangor. Oh, kalau di Jatinangor berarti kedah ka Sumedang, harus kena ka Kemenang Sumedang. Terus, mohon. Di Jalan Enggalnya banyak gitu nya. Mohon. Atur nuhun. Baik, Bapak Ibu cukup ya. Jangan terlalu detail. Tos nikah teh acan atos. Tos nikah. Tos kadu murah kali 62. Kunaon 62 bilih namihan anjing. Name 2 nu kahiji name kelas 4, nu kadua name yuswa genep tahun. Di duana mudah-mudahan sing saroleh sadayana. Abdi linggi di Jalan Rumah Sakit Ujung Berung, Kecamatan Cinambo, Pak. Oh, Cinambo. Lebet. Atuh loncat dugi ya. Amang linggi ka rorompok orang ngaliwat. Kali-kali mah ngawasna di ditu lah di rorompok bari ngaliwat kan. Engke pas teu corona. Ayeuna mah ngempel-ngempel sakedik dibubarkan gitu kayaknya. Ya, sanes pasal dibubarkan enak kanggo jagi-jagi urang. Baik, Bapak Ibu. Pagi ini saya ingin berbagi begini. Coba Bapak Ibu ngadeg heula sakedap. Biasa ngadeg? Biasa. Syukur atas sehat bisa berdiri dulu sebentar. Ya, sakedap lah ya. Sakedap. Nah. Ibu diangkat pandanganna kaluhur anu katuhu hiji heula. Neng boleh ikut ya. Enggak apa-apa, Neng juga ikutan harus. Nanti menyesal kalau enggak ikutan. So, coba. Ya. Masih ingat permainan ini? Masih. Coba digerak-gerak. Gerak-gerak. Cepat, Bu. Coba, cepat.
Syukuran Bu, setruk mata tiasa ngangkat ieu. Lambat sedikit. Cepat lagi. Disimpan di dagu. Dagu mah ieu. Dagu. Subhanallah. Enggak Ibu, lihat. Ulangi yang kiri Bu, yang kiri. Konsentrasi ya. Baik. Gerak-gerak Ibu. Gerak. Oke. Simpan di pundak. Di pundak. Pas, mangga wilujeng lingi deui. Kita can ngawas Ibu namanya pemanasan heula. Mangga lingi. Kali itu miler di pengkar Ibu ya, besau ya. Di lebetan. Boleh sebelah sini boleh. Di sebelah sana Bu, di belakang ya. Boleh, enggak apa-apa. Ya, enggak, siap. Ya. Baik Bapak Ibu semua. Apa maksud saya barusan kita permainan seperti itu? Boleh jadi, bukan ya, di setiap majlis pengajian, di setiap majlis taklim, majlis thalabul ilmi, ari fisik nama didinya ngajentul ti jam 8.30 dugi ka jam 11. Tapi hate nama nyaliara ka Pasar Baru. Bilih kitu, namanya piwarang simpen di dagu, kekeh kana mastaka disimpen teh. Berarti eta teh fisikna di dieu, emutanna nama can di dieu. Ya? Jadi fisiknya masih di sini, tapi hatinya belum di sini. Ngalayang keneh. Nah, anu mahal dina Islam teh kehadiran hati orang dina ngalaksanakeun ibadah. Eta nu awis mah. Ya. Nu awis mah urang salat mayun ka kiblat. Ka kiblat Ibu salatna? Iya. Nah, salat lohor sabaraha rakaat? 4 rakaat. Dina salami 4 rakaat teh fisikna mamayun ka kiblat. Bacaanna sae dugi ka tadi ge neng lepat sakedik diprotes ku urang da urang terang bacaan nu leres kumaha. Mangga dugi teh. Beres kitu gerakanna meuni sae pisan upami ruku teh ni rata. Tah, ieu na teh naon namanya teh? Punggungna teh rata air kitu Bu. Upami nyimpen papan teh moal cung kendang gitu tah sababrata da kedah kitu. Sae pisan, awasanana tartil pisan. Mun jantan imam waladhdallin, imam ngajawab amin kompak dan nikmat teh bacaanna. Tapi hate urang teu nyarengan salat urang. Jadi salat di luhureun sajadah hatena mah jalan-jalan ka mana-mana. Nah, anu penting dina ibadah urang teh hijikeun da diri urang teh sanes badan kasar wungkul. Tapi aya bagian diri urang dilebet nu disebat ate urang. Tersebut Bu. Kedapnya kunaon sim kuring ngadugikeun nganggo PowerPoint. Bilih bosen ningali sim kuring. Dari ningali PowerPoint malah bosen ningali jelema tinggal PowerPoint. Ibu lihat, badan kita itu terdiri dari jasad dan terdiri dari ruh. Ayo kita sebut sama-sama. Jasad, ruh. Kali lagi. Jasad, ruh. Hati-hati. Jadi diri kita itu bukan hanya badan kasar dari atas ti luhur sausap rambut ti handap sahibas dampal, tapi ada bagian di dalam kita yang disebut bagian ruhani. Apa Bu? Ruhani. Sing emut itu. Kalau hari ini kita memperhatikan kebutuhan jasad kita dengan begitu serius. Contohnya apa? Ibu sedikit ada klek-klek di wajah, sumping ka skincare, supaya naon? Supaya glowing. Terus kemarin ada produk kerudung terbaru dari mana? Dari Rabbani, dari Safira, Sasmira, Zoya, Zenahara, apalagi Bu? Dan lain sebagainya. Nama keterang simpuling sok jalan-jalan di papa Ibu. Oh, tokona ieu nganter pun bojo. Mester teu? Henteu nganter. Jasad wungkul mudah. Raksukan orang, keluar model terbaru, orang mesel model terbaru. Pertanyaan kita, apakah perlakuan kita terhadap ruhani kita seperti itu atau tidak?
Itu pertanyaan kita. Karena ini harus diurus dua-duanya. Jasad kedah diurus, ruh kedah diurus. Orang yang sehat terkena ke corona, jaga jarak, sering cuci tangan, pakai masker, hindari kerumunan. Laras tak bu? Tuang sing raos, istirahat sing cekap, upami sempet nongongan matahari enjing-enjing gitu. Ya. Supaya apa? Supaya sehat badan kita. Ahad ibu-ibu ngiring jumba, ayo nusuk jumba. Ya? Lah boro-boro jumba cenah Pak Ustaz tekuat usikna oge. Ya olahraga jogging apa saja. Ya. Goes, sareng goes. Osok goes ya. Ibu osok kene ngiring goes. Bu Haji osok goes kan? Oh tara. Da mesin kersa ge ulah beli gabis. Oh mangga lijing mangga. Oke. Baik. Ini urusan jasad kita, lihat. Struktur jasad kita Allah sebutkan di dalam Quran surah Shad ayat 71. Engke wes akan tenan Bapak Ibu tadarus tingali ya. Tingali. Shad 71 id qala rabbuka lil malaikati inni khaliqum basaram min tin. Ketika Tuhan berfirman kepada para malaikat, ya, Pangeran Anjen ngandika ke para malaikat, gini, Ibu, kalau banyak kita sebut malaikat, apa? Kalau banyak ya, Jibril, Mikail, Israfil, tilu, tajama, malaikat. Upami Jibril wungkul, mata ini sebat malaikat Jibril, tapi malak Jibril. Nah, tambah pengetahuan, tambah? Ya, tambah. Eta malaikat Jibril teh tukang nuturkeun wahyu. Ah, salah, tanu ngartos maseri. Jadi, upami hiji malak. Malak Jibril, malak Mikail, malak Israfil, malak Ajrail, terus malak apa lagi? Eta we nu 10 lah, ya. 10. Nah, upami seueur mah malaikat. Nah, Allah teh berfirman kepada malaikat hadir saat itu. Apa? Firman Allah, "Inni khaliqun basaram min tin." Sesungguhnya aku adalah zat yang maha agung yang akan menciptakan manusia basyaron, lihat. Basyaron min tinin, dari saripati tanah. Tah, dina Al-Qur'an aya istilah kanggo jalmi teh, aya basyar, aya nas. Beres teh? Ya. Surat terakhir surat naon? Nas. An-Nas, hartosna naon? Manusia. Nah, kalau basyar itu manusia secara fisik. Jadi ibu, bapak, neng, teteh semuanya secara fisik berasal dari saripati tanah. Matak ulah sok balaga-balaga teh jadi jelema teh. Ibu jeung kenteng teh adi lanceuk. Ibu dengan batu bata itu adik kakak. Adik kakak karena sama-sama dari apa? Dari tanah. Ya. Ini dari tanah. Jadi secara fisik kita berasal dari saripati tanah. Harus ada. Nah, yang kedua lihat di Quran surah Shad ayat 70 ada berurutan dari 71 72. Fa idza sawaituhu fanafakhtu wa nafakhtu fihi mir ruhi faqa'u lahu sajidin. Jika telah aku sempurnakan, saur para dokter disampurnakeun teh yuswa opat sasih dina kandungan nu janten ibu. Ya? Tos opat sasih mah sagala karaosnya mulai tatajong leres duka cenah gitu da abdi mah teu kantos ya. Wa nafakhtu fihi min ruhi, aku tiupkan ke dalam jasad yang sudah disempurnakan 4 bulan itu apa? Min ruhi, sebagian dari ruhku. Jadi secara ruhani orang teh kawitna ti mana? Ti Allah. Secara jasad kita kawitna ti mana? Tina taneuh. Jasad tina taneuh, ruh mah ti Allah. Jasad tina taneuh, ruh mah ti Allah. Kartos. Cekap segitu? Atos atau beres gitu. Tong lami-lami teuing. Semakin banyak yang disampaikan, semakin banyak yang lupa. Betul enggak, Bu? Semakin sedikit yang disampaikan, sedikit yang lupa. Tidak ada yang disampaikan. Ayo tidak lupa berarti tidak belajar gitu. Tos, ya. Perhatoskeun.
Jadi secara jasad kita berasal dari apa? Tanah. Tah, upami orang maos dina Al-Qur'an aya basar itu menunjuk manusia secara fisik. Tapi kalau kita membaca ada An-Nas, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Tah, nas mah menunjuk secara ruhani. Ya? Masya Allah. Lihat, badan ingin sehat harus apa? Olahraga, apalagi? Makan yang sehat, istirahat yang cukup. Konon istirahat yang baik itu berapa jam? 8 jam. Ibu sami jeung bayi 8 jam. Saya 8 jam Pak Ustaz. Saya teh hoyong namihan atau kirangan? Tedugi. Biasa, alhamdulillah. Ya, lihat. Nanti ini yang jasad, perhatikan. Yang jasad asalnya dari tanah akan kembali ke mana? Ke tanah. Surah Toha ayat 55. Apa? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nih. Nah, dari tanah aku ciptakan kalian, ke tanah aku kembalikan kalian, dan dari tanah aku akan keluarkan kalian untuk kali kedua. Nanti di Yaumul Ba'ats kita akan dibangkitkan secara fisik dari tanah lagi. Jadi jasad mah bakal bilatungan. Naon cenah Bu? Bilatungan. Itu cenah kumaha nu kaduruk? Ieu mah proses kematian yang normal. Ya, proses kematian yang normal. Meledak di pesawat sareng Adam Air, sareng mana teh? Sriwijaya misalkan, eta mah kan kematian yang tidak biasa. Nah, anu biasa makan urang dikurebkeun kana taneuh, tos lebat ka taneuh mah janten katuangan, janten konsumsi bilatung, cacing dan makhluk-makhluk tanah yang lain. Betul Bu? Betul. Sekarang lihat ruh. Ada bagian diri kita di dalam ruh kita. Coba kalau ingin ruhani yang sehat apa saja Bu? 1. Zikir, apalagi? Salat, apalagi? Saum, apalagi? Baca Quran, apalagi? Ayo tuh dibantu. Puasa, berpikir positif, apalagi? Dan lain sebagainya. Ya. Ini ruhani yang sehat. Jadi untuk dapat ruhani yang sehat harus punya gidaur ruh. Apa gidaur ruh itu? Asupan gizi ruhani yang sehat. Ya, punten. Seluruh ibadah itu adalah asupan gizi ruhani kita. Simkuring naros. Ibadah naon anu salamina masihan gizi ruhani ka diri urang nu teu liren-liren. Salat. Good. Simkuring naros Ibu, duhur sabaraha rakaat? 4 rakaat sabaraha menit? 8 menit. Sana 8 rakaat. Lohor sebelah kan 2 kobra. Oh iya. Atuh teu ngeulah sunatna ieu mah wajibna heula, wajibna. Meni lawas abdi duhur 8 rakaat. Hebat Bu, keren. Waras. Bagus. Baik, apa Pak? Duhur 4 rakaat misalkan 8 menit, waras. Berarti udah 8 menit sehari semalam teh ada 3 duhur, asar, isya 12 menit, betul nggak? Maghrib berapa rakaat? 3 kali 2 menit 6. 12 tambah 6. Neng, kalkulator Neng. 12 tambah 6. Oh iya, 12 tambah benar. 18. Oh, no, 18. Tambah subuh 2 kali 4. 20 tambah 18. 38. Tambah seberapa teh? 16 tambah 18 menit. Salat mengandal 18 menit Bu, memberikan asupan gizi kepada kita. Sebentar. Bagaimana ruhani kita bisa sehat dengan salat? Salat hanya 18 menit sehari semalam. Itu pun yang 2 menit per rakaat. Kalau yang semenit bisa 2 rakaat. Ayak itu pun anak madatia 1 4 rakaat dengan 2 menit dengan 2 detik. Salat ya Bah, salat. Sudah Bah? Sudah lagi. sudah lagi duka kumaha. Rukujud, terang rukujud. Ruku dihijikeun jeung sujud.
supaya ngertos ya. Salat mah ngan bisa memberikan asupan gizi sehari semalam. Kalau 1 rakaat berapa? 2 menit, berarti 17 rakaat kali 2 menit berapa? 34. Hanya 34 menit saja memberikan. Sedangkan kita hidup sekarang, ibu tos Yuswana 17 tahun, abi namanya 20 tahun. Jadi coba kalikan saja. Bagaimana sholat bisa memberikan asupan gizi kepada kita kalau hanya 34 menit sehari semalam memberikan gizi kepada kita? Sekarang kita pindah ke saum. Saum berapa lama? Berapa hari saum yang wajib itu? 30. 30 hari. Sing laras 15 dinten. Kapan saum ti enjing dugi ka sore, dugi ka jam 6. Da wengi mah henteu laras teh. Berarti hanya setengah bulan kalau ditotalkan, betul enggak? Bagaimana saum bisa memberikan asupan gizi yang sehat kepada kita hanya cuma 15 hari memberikan gizi kepada kita? Pindah lagi sekarang lah, nu jauh kali tutup. Ke mana? Ke Mekah. Haji berapa lama? 40. Wah, ketahuan tidak tahunya. Berapa hari haji? 40 hari. Tanggal 8, 10, 11, 12, 13, 5 hari. Eta cenah 45 hari perjalanan mana? Terus dah. Hari ibu dah haji nama titik kaping salapan ya? Kalau nafar sani sampai 13, kalau nafar awal sampai tanggal 12. Kali sing pinter ya ngaos teh ya. Sing pinter. Karena sing pinter. Sing ngeh urang mah ya, sing ngeh. Haji itu hanya 5 hari. Bagaimana 5 hari bisa memberikan asupan gizi kepada kita sementara kita sudah usia 60 tahun sekarang? Terus teh? Sahadat Pak Ustad, komo sahadat. Aya nu sahadat 2 jam. Oh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paling sabar detik. Sebentar. Itu semenit-menit kacang. Itu yang akan memberikan asupan gizi kepada kita. Zakatlah zakat. Komo zakat. Zakat yang bisa dilakukan oleh semua orang hanya zakat fitrah saja. Zakat fitri saja di akhir Ramadan menjelang Idul Fitri, leres tak? Zakat harta, zakat mal, tidak semua berkesempatan, betul nggak Pak? Ya, orang yang tidak punya harta, belum nisab, belum haul, nggak bisa berzakat. Bagaimana bisa memberikan asupan gizi rohani kepada kita dengan waktu yang sebentar itu? Tapi ada satu ibadah yang kapan saja, di mana saja, setiap saat dia memberikan asupan gizi kepada manusia tanpa henti-hentinya. Apa? Eling zikir ka Gusti Allah. Zikir ka Gusti Allah. Itu yang akan memberikan tiap saat, kapan saja, di mana saja, sedang apa saja, zikir mah memberikan asupan gizi kepada kita. Sursaha Pak Ustad, abdi ayeuna maos Quran zikir, beres maos Quran liren cenah ge eta mah zikir nu dina jasad. Di dieu dina lisan urang leres teh. Oh setruk mah ieu mah tiasa zikir, boro-boro zikir aya ngobrol ge hese leres. Leres teh? Tah ieu mah jasad. Tapi karena tadi disampaikan bahwa diri kita ada bagian yang ruh, zikir ini yang tidak akan ada henti-hentinya. Tapi ieu moal tiasa zikir dina hate urang, dina ruh urang mun teu dilebetkeun alat zikirna. Kahartos. Hayong tiasa kumaha carana? Nanti di akhir ya. Baik. Lihat, ruhani yang sehat tadi dikasih makanan yang sehat. Olahraga, periogi olahraga ruhani gitu. Ibu tadi jangan kasih kuring, abdi mah tos hese hoyong pulang 8 jam teh. Aya nu masih keneh tidurnya sehari semalam itu istirahatnya 8 jam, ingin berkurang dari 8 jam itu kan perlu olahraga, latihan terus tuh. Riyadhah. Cik hoyong tahajud teh emang teh hese gitu. Ibu niat ya Allah bi hoyong tahajud ke wengi tiasa Bu, bade 1000 rakaat tiasa. Nu hese mah injingna. Tah, dinten injingna nu hese mah. Sabab nu mahal teh istiqomahna ibu. Ibu sholat nanti malam tahajud, abdi mah ya Allah hoyong 100 rakaat mah enggak. Tapi besok pastikan bisa enggak 100 rakaat lagi. Lebih baik malam ini 2 rakaat, besok 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, konsisten terus. Saya hoyong tahajud teh mah kumaha?
Baru kumaha abdi ya mah nya, ibu-ibu mah katinggalina wajah tahajud sadaya. Wajah. Nah, lihat baik kita percepat. Kita percepat Bapak Ibu. Lihat. Ruhani tadi asalnya dari mana? Ibu, Bapak, halo? Dari Allah. Secara ruhani kita berasal dari Allah. Nah, lihat. Ruhani harus pulang ke asalnya. Ke mana? Ke Allah. Kalau jasad pasti pulang ke asalnya, ke tanah. Kenapa pasti? Kita tidak tahu, terserah yang hidup kan pasti dikuburkan, leres teh. Lah mau dikuburkan siapa mah baunya lira, leres teh. Nah, tapi kalau ruhani harus kita memastikan sejak hidup bahwa kita akan pulang ke asalnya. Ke mana? Ke Allah. Sekali lagi saya sampaikan, secara jasad pasti pulang ke tanah. Gak usah kita memikirkan mama mangke hoyong dikuburkan tadi hana pentang nal cengeh kebudu urusan nu hirup. Jangan merepotkan yang hidup. Jangan. Kecuali kalau anaknya bersepakat, mama nanti nadawidi upami mamah mayunan abdi urang hijikeun makam teh supados mami jarah gampil. Eta mah urusan lain. Tapi ibu lah sok ngehesekeun. Ibu lingi di dieu asal ti Garut neng wayahna ke kabunggulangkeun deui mamah teh. Ngahesekeun Bu. Iya. Cik atuh pabarian keur hirup ngahesekeun teh. Cik semua ulang itu. Bios we atuh. Aduh ya Allah. Nah, lihat yang kedua, kalau ruh harus kita pastikan sejak kita hidup bahwa dia sudah punya jalan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sering mendengar kalau ada kematian, kalau ada saudara kita, keluarga kita yang meninggal, kita bacakan apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tah etamah menunjuk kepada ruhani kita. Inna sesungguhnya kita lillahi milik Allah, wa inna dan sesungguhnya ilaihi kepada Allah raji'una dikembalikan. Rojiun mereka pada kembali. Itu bahasanya lihat. Rojiun itu isim fa'il. Rojiun mereka balik semua. Berarti pulangnya oleh siapa? Dengarkan. Wa ilaihi rojiun. Dan sesungguhnya kepada Allah rojiun. Mereka pulang semuanya. Cik eta pulang kusaha? Ku anjeun dan nyalira, Bu. Jadi dia mencari jalan pulang sendiri. Kan rojiun isim fa'il, pelaku. Berarti siapa yang pulang? Kita semua. Secara apa? Secara ruhani. Tapi kalau selama hidupnya dia tidak pernah latihan pulang kepada Allah, ketika nyawa dipisahkan dengan jasad, dia akan kesulitan pulang kepada Allah. Duka kamana uihna. Ibu, ruhani nama. Menurut si nama jadi uka-uka gitu. Kata uka-uka teh sanes bohong danyaan. Aduh, cek maju. Kita jelaskan ini ya. Nih, saya akan ceritakan tentang uka-uka. Ya Bu, mal ayah batur mah Ustaz enggak bahas uka-uka. Lihat. Di mana uka-uka itu berada? Jangan halangannya. Tinggali Ibu. Diri orang tinggali. Dimensi diri orang teh aya 4. Ruhna oge aya 4, alamna ge aya 4. Tinggali. Jasad disertai dengan ruh jismani, alamnya alam mulki. Ieu tah ieu. Mulak alam mulki. Jasad orang di dieu ya, ruhna ruh jismani nu disebut nyawa teh ya. Nyawa teh Bu. Pami ibu kulem keluar eta ruh jismani teh jalan-jalan Bu. Jalan-jalan. Kadang kami uih teh haheho da ngimpi di udak juri. Lebet deui tah duka hareudang urang teh leres. Astagfirullahaladzim tadi di udak juri ya Allah. Sabar. Tah eta teh ruh jismani uih deui kana jasad. Eta di mana alamna alam mulki. Tah. Nu kadua aya qalbu Ibu, bagian diri urang. Ruhna ruh ruhani nu tadi. Alamna alam malakut. Tah ieu di dieu tah Ibu aya naon tadi teh? Uka. Upami ibu, upami teteh, sadayana di dia tos ningali. Di payunan Pak Ustad aya nu gerak-gerak opatan. Tos ningali makhluk nu sanes, ku Allah dibukakeun, biasa ngomong dengan bangsa jin, tah di alam malakut keneh, eta mah deet keneh.
mun batur tuntun misalkan aya jalmi di janten panarosan ieu teh aya nu nyimpen dina pabeasan anu tekalak di dieu di alam malaku. Di alam malaku. Eta mah deet kene eta. Lah? Tak geuning bergerak. Baik. Ya. Mulki malakut atasna malakut tak? Atasna malakut. Malakutun istilah malakutnya banyak. Upami diuihkeun kana kata dasarnya mah sama dengan malak, alam malaikat gitu. Alam malaikat. Malakutun gitu Pak. Ya. Kenapa disebut alam malaikat? Karena itu sudah alam kedua, alam naik level, naik kedua. Tapi di dia masih kene bangsa juri, bangsa jin, tak aya di dia kene. Aya itu bukan hanya cerita apa ada. Ya. Jadi ada cerita orang yang memindahkan jin digendong teh aya teh leres. Sanes bohong. Bade ka mana? Pak Kiai ieu ngamindahkeun si eta lah bangor sok ngagang gunung adu bumi dipindahkeun kana tangkal. Aya teh. Aya. Itu bukan bohong, itu serius. Dan kita harus percaya itu. Kan ciri orang yang beriman itu walladzina yu'minuna bil ghaibi. Ya, percaya kana gaib. Gaib teh sur urang, da can katingali ke urang mah. Pami dibukakeun paningali urang mah, tuh di juru teh aya jin, Pak. Ngiring ngaos. Pak caket ibu teh jin tadi hanafkan. Mata ku pami bapak ibu. Kakarek disebutkeun ku abdi bade bapak ieu mah. Wajib mah mayunan wayah. Jadi mah hilap deui. Punten nya seureureuy nya punya supados ketunu. Ona tunu di baledog ibu tahu. Makanya kalau ibu jangan sekali-kali menyimpan pakaian di kamar mandi. Itu kesenangan jin. Satu. Yang kedua, kalau ibu masuk jamban ya, bapak masuk jamban, tutup mastakana. Tutup mastakana kunaon bade ku lancingan, bade ku. Nah, mujeng serius. Serius, Pak. Ya, da ayeuna mah urang nganggo maskernya ku masker we tutupan. Ibu, ini cerita asli. Di pesantren kami dulu ketika di Tasik pesantren, aya santri saur Pak Kiai teh dikihan ku jin eta budak. Kunaon? Jadi mun ka jamban teh mupiak di jamban teh tang teh. Mupiak teh naon? Kami di jamban teh. Di ka antri budak santri teh bude ka jamban teh. Lami saya tama. Ya. Tapi rada lunglung budak teh. Pinter tapi lunglung. Dicana ka Pak Kiai teh. Apa ieu teh kunaon ya rencangan abdi teh dikihan jin eta budak teh. Dikihan. Anjeunna ngadugikeun di pangaosan teh marudak lamun ka jamban teh tutup sirah teh sabab eta teh bisi kakihan ku jin. Ibu pernah gak mendengar cerita tiba-tiba di kasur tuh basah tanpa kita tegaduh murang kali, terus teh bapak na teu ngompol di dinya, ibu na teu ngompol di dinya, tapi basah Bu. Di pilarian cak-cak teu aya ucing teu pernah lebat ka dinya, boleh jadi jin yang kencing di sana. Jadi siut, bet siut. Biasa we. Ya. Jadi hilap deui. Naon deui nya? Oh, bapak-bapak ieu, bapak-bapak, ibu-ibu mah tara piraku ibu-ibu. Bapak-bapak jangan sekali membiasakan buang air kecil itu iseng-iseng di akar pohon. Atau kana batu, kana liang batu nya kade. Pami di dinya aya jin, manehna protes bapak sedih udag tadi ka mana wae. Mata hati-hati. Mata Pak, aduh dihindari Pak. Mohon maaf ya. Ini bapak-bapak, ibu-ibu Pak, bukan urusan ibu-ibu, urusan bapak-bapak. Pak, dihindari buang air kecil sambil berdiri. Di pengker aya urinoir, lah tong nganggo urinoir, lebet ka jamban Pak. Lebet ka jamban. Gitu ya, dihindari. Gitu. Karena susah kita menjaga kebersihannya kalau sambil berdiri itu. Kesuciannya Pak susah, bukan kebersihan. Terus jongkok gitu. Nah, sunnahnya ka jamban teh bapak-bapak ya jadi ngabahas. Jongkok Pak, jongkokna kieu tuh. Tah. Sanes kieu. Sunnahna kieu tah. Kieu tah. Siga jongkok pas kiblat. Jongkok tentara kan kieu. Teras tanah nu, terang tanah nu. Tanah tuh nek ngadehem. Sabab
upami ngadehem teh ngaluarkeun sisa kotoran di urang. Tapi mun pas aki-aki jongkok kitu teh sesat. Nya teu kenging atuh pa bilih teu gugah deui. Ya, dilarian we posisi nu raos. Oh. Tapi pas abi pamikir teh asa Pak? Kieu marada tapi gugah naik. Oh, gugah naik set. Kecuali pami calik dina ieu nya, itu biasa. Masa. Eta mah darurat da kumaha deui atuh Pak. Tapi tanah nu mah kedang Pak, tanah tuh. Eta teh ngaluarkeun Pak. Dehem. Tanah dehem beres. Tanah teh dehem. Dehemkeun. Itu sunnah. Ya. Awas lanjut. Ngalih deui. Nih, kagok ngabahas uka-uka ya. Ada bagian diri kita fuad. Nah, ruhna apa sultani jabarut tadi dia matas ngahiji sareng ruh para nabi, orang-orang soleh, para suhada di dia ya. Di dia mah penghunina sakedik Bu. Sedikit di sini mah penghuninya. Sedikit di sini mah. Siapa yang bisa ke sini? Kita bisa. Kita semua bisa Bu. Dengan cara apa? Tadi teh riyadhah. Ruhani teh kudu dilatih. Sudah dilatih. Yang terakhir nih yang paling tinggi. Yang disebut dengan sir. Ruhna ruh qudsi, alamna alam lahut. Di dieu mah urang tiasa deus ka Gusti Allah. Gusti Allah teh tong dibayangkeun Ridwan Kamil datang ka abi deus. Enggak ada Allah mah mukhalaqatun lil hawadis, benten sareng makhluk. Tapi kumaha tuh? Ke di akhir urang belajar. Ya. Urang belajar. Tah, tinggal ibu struktur urang. Sorry. Tadi nya. Tingali. Allah ngabangun di tengah badan orang di dia tadi dada ieu teh. Tingali, ya. Tuh. Kita ayeuna kusim kuring disebutna buana pancatengah dina bahasa Sunda ya buana pancatengah. Buana pancatengah teh alam dunia salarosna mah. Tapi alam dunia teh kan miniaturna diri urang. Terus teh aya gunung di diri urang aya gunung. Aya nu muncugug aya gunung tah. Irung gunung. Naon deui imbit gunung tah. Aya cai di diri urang 70% badan kita berasal dari air. Ya. Aya angin, diri urang asalna tina angin, 4 unsur. Tanah, angin, air, api aya di diri urang sadayana. Upami ayeuna nyebatkeun corona teh elehna ku panas, sok gunakeun tah panas dina diri urang. Panas. Mana yang pang panasna eling ka Allah nu pang panas-panas nama. Langkung panas dibandingkeun water heater. Ya. Nah, di dia Bu, di tengah Allah ngabangun qasrun. Qasrun teh istana. Dina qasrun aya sadrun, aya dada. Dina dada aya qalbun. Ieu teh warna-warna teh supados gampil ngabentenkeunana nya sanes kieu warnana. Terus kamana aya fuad, tu tadi fuad aya. Ya. Tos fuad aya naon? Sagop. Sagop mah di dieu bogoh. Rasa bogoh ka batur, bogoh ka lawan jenis, bogoh kana baju tadi dia dina sagop. Ayana. Ya. Kunaon dina kisah Yusuf sareng Zulaikha dina Al-Qur'an disebutkan waqad sagofaha hubba. Betapa cintanya Zulaikha melihat seorang Yusuf yang ganteng. Sanes ucup Yusuf. Dak kasep abdi ge cek pun bojo mah. Monya geulis da pamegatnya monya. Meni ulah abdi kasep teh. Keras naon deui Bu? Kok bergerak ya. Tah, aya disebut lub. Tah, lub warnana ungu di dia. Lub mah tempat berpikir. Kenapa sekarang perguruan tinggi keren di Indonesia, favorit di Indonesia mensyaratkan gratis dan tidak ikut tes bagi hafid Quran? Ada yang begitu? Ada. ITB bebas tes, bebas biaya kalau hafid Quran 30 juz. Kenapa? Karena sudah pasti pinter atuh di Quran 30 juz dihafal. Kok mau rumus kalkulus? Wah, kalkulus mah gampil itu. Rumus Pitagoras, dari Al-Quran wae katakan 30 juz. Lub jama tina lub tenon albab. Albab lubun lubani albab. Dina Al-Quran aya ulul albab. Jalmi pintar. Lubun di dia berpikir tadi dinya. Dina lubun. Nah, di dia. Nah,
Dina lub aya nu panglebetna naon? Sirrun. Ya. Sir, tadi sir teh tamana lungsur deui ka handap. Tah, sir tingali. Di dieu urang tiasa ngahadirkeun Allah Subhanahu wa taala. Dina sir. Ieu mabut teh tiasa ditempati keduaan. Teh tiasa dua. Kalau di sini ada suami ibu, pasti tidak ada Allah di sini. Kalau di sini ada jenahara, kerudung keluaran terbaru, berarti Allah malah aya di dieu. Ibu mah kalau kagum ujung ya naon atuh sok kerudung terbaru. Upami di dia aya skincare, ya. Di dia aya skincare, berarti Allah teu aya di dieu. Ieu mah tempat hanya untuk satu. Maka ini jangan ada siapa-siapa. Sabab saur Allah wa fi sirri ana dinasir kaula aya. Simpan ini mah hatimu, di hati mah ulah aya naon Allah ngungkul. Tong aya naon? Tong aya carogoe, tong aya putra, tong aya sawah, tong aya kebon, tong aya emas, tong aya investasi, tong aya deposito, tong aya Alphard, mobil nu ngajajar payun dan bumi urang nu batur. Ya, betulnya tong aya eta dina ieu mah Allah ngungkul. Allah ngungkul. Masyaallah. Upami tos di dieu nyaliara, teu aya naon angin cahaya Allah, pandanganna pasti dibimbing ku Allah. Socana pasti dibimbing ku Allah. Bahamna pasti nyariosna dibimbing ku Allah. Ngalengkahna dibimbing ku Allah. Sagalana ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala. Upami di dieuna denyut di dieuna mung Allah. Ibu nyuhunkeun mantosan ka abdi, Pak Ustad, nyuhunkeun artos lah. Abdi teh hoyong meser sayur ka kantun, ieu teh ATM abdi. Ari kitu meser sayur sok nganggo ATM. Ya misalkan teh nyanak artos namut artos. Ketika ibu minta tolong kepada seseorang, hatinya sambungkan kepada Allah. Cukup mulut yang minta tolongnya. Hati ini jangan diserahkan kepada orang yang kita mintai tolong. Kalau abdi, upami abdi tiasa ngabantos ibu, saha salaresna hakikatna nu ngagerakkeun abdi ngabantos ibu? Allah. Upami abdi nolak ibu, ngabantosan ibu, saha salaresna nu membuat abdi menolak? Allah. Maka ketika kita melakukan sesuatu, di sini terus komunikasi dengan Allah. Itu yang disebut dengan komunikasi transendental. Komunikasi dengan Allah yang maha transenden. Gitu. Kunaon doa urang teu buktos wae, da doana atuh di lisan hungkul hatena mah ka mana-mana. Ya Allah, aduh. Pasihan abdi sehat, mun geus sehat saya teh talapung deui ku abdi Gusti. Sanes Allah. Kakawayangan hatena ka mana-mana. Tah, gitu. Atasnya uka-ukan atas dibahasnya. Tah, tingali. Tak ieu diri urang teh Bu. Masya Allah. Mangga Bapak Wilujeng. Kita bisa pada Bu? Puas. Ibu tabu dua mah dugi ka janari atuh aya ternyata ibunya. Meninjik sabatur teh ka cenah. Dangukeun, lihat diri kita Ibu. Di diri urang teh aya nafsu sareng lelembutan nu disebut latifah. Wah, ieu Bu kedanana pertemuan 10 ieu teh. Pemikajian tasawuf teh. Euna tos dipasikeun sadaya bisi pondok umur abdi. Atau Ibu? Kata terang atuh. Terus teh. Aya nu ngajamin Bapak dugi ka enjing? Berarti dinten ieu teh dinten nu salaresna ka urang. Nu kamari moal uih deui, nu enjing can puguh karandapan ku urang. Mata maksimalkeun ayeuna. Saur Roma Irama, malam ini malam terakhir. Berarti hari ini hari terakhir bagi kita. Hari ini hari terakhir. Berarti ieu mah anti Roma Irama teh nyambung. Sigana mah ieu mah artis TikTok sadaya. Bos. Punten. Terek mete tuduhnya biasanya. Iya. Tengah. Tos atuh capek. Lihat, Bu, yang pertama nih. Di sini nih lihat. Di mana? Di tengah dada kita. Tunjuk tengah dada kita. Ieu aya nu disebut latifatul akhfa. Naon cenah Bu? Sama-sama. Akhfa. Mangoho. Akhfa. Nafsuna mardiyah. Naon cenah? Mardiyah.
Inna Al-Quran ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ras irji'i ayo teking ir ditarkik ya. Kalau film irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Tah nafsuna mardiyah, nafsu nu dipikarido. Di dia tempatna ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Di dia tah di tengah urang. Di hati. Oke, di dada di dia, tengah dada ya. Terus geser kaluhur heula, kaluhur kana nomor genep. Ia disebut latifatun nafsi. Ayo. Nafsi. Nafsu naon ammarah bisu. Nusok marentah kana kaawonan. Tadi dia Bu di dia antara halis urang dua. Antara dua halis tunjuk di dia urang. Di dia latifatun nafsi. Gede apa? Dia tahu tinggal. Tuh. Miricit. Karakter di dia tadi nafsuna. Terang miricit. Merege hese keket mengkene cap jahe buntut pasir deui nu salah teh padahal urang. Nu kadua serakah tadi dia Bu. Serakah nu sok korupsi teh tadi dia teh nafsunya teu diurus nafsuna. Nu kadua khianat. Allah I love you di tukang boga selingkuhan. Dia dikasih jabatan, dia memanfaatkan jabatan untuk kepentingan pribadinya, bukan untuk peruntukannya. Belegug, bodoh teh sanes tiasa mikir ibu, katingali ieu bener teh dituturkeun, katingnya ieu salah dilakukeun, teh tan bodoh teh. Oh, profesor dia, tapi masih kene lak-lak dasar nyarikan mahasiswa bodoh lah. Mana itu? Di dia teh. Di dia. Tak orang diajar ngolah ieu, diajar tasawuf teh ngolah ieu. Nafsu teh priyogi teh nafsu. Ibu teh tiasa tuang milarian obat naon? Nafsu makan. Terus teh? Bapak sakumaha beungharna, istri sakumaha gelisna teu gaduh nafsu mah. Moal aya nu ieu teu aya nafsu mah moal. Moal aya ting parentu urang Garut, urang mana moal aya. Justru ku aya nafsu, tah tugas urang mah ngurus supaya bisa mengendalikan hawa nafsu. Naon deui takabur? Takabur teh naon sombong? Iya, sombong. Firaun. Oh, kadang-kadang sok Firaun teh menjelma dalam diri kita, terus teh. Ibu ngaos di multimedia ti iraha. Abdi mah ti barang pusdai berdiri geus ngaji gitu. Hati-hati ya, takabur. Terus naon deui syahwat? Tadi dia tah. Dina nomor genep ieu. Tadi teh tah, tukang amak gede amak. Dari amak. Masya Allah. Geser deui ka mana Bu? Ka luhur, luhureun mun-munan. Luhureun mun-munan. Henteu dina mun-munan tapi di luhureun mun-munan aya. Tah, eta mah disebut latifatul qalam. Naon cenah Bu? Latifatul qalam. Nafsuna nafsu kamilah. Naon cenah? Kamilah. Ieu mah tah nu tos sampurna diri urang. Badan urang nu asalna tina cai, tina seuneu, tina hawa, tina udara, sareng tina taneuh teh tos kaolah menjadi jalmi nu sampurna. Lamun aya kaamak dina dirinya cai keluar. Naon namina teh? Netes dirina teh janten ambekna. Kitu. Upami hawa tarik pisan, sumping dihalangan ku taneuh nu aya dina dirina. Jadi dirina tos kaolah di dieu. Ya latifatul qalab di dia. Geser ka mana ka nomor 4 tingali. Latifatul khofa. Naon cenah Bu? Latifatul khofa. Nafsuna radiyah, naon? Radiyah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Nah, ieu radiyah, ieu mardiyah. Ieu teh latifatul khofa, nafsuna nafsu radiyah. Engke lah yang diserat lah. Urang bagikeun ieu na filenya nya. Iya. Mun ayo. Karunya dan gambarna ge moal bisa saya. Sepados aya oleh-oleh uik teh cenah teh enggak. Kadi kaos di dieu. Aya nu penting pisan ke dihandap ke qabil tingalikeun. Oh eta mah langkung penting batan ieu.
Tah. Salajengna ka dieu Bu. Ieu tadi mana posisina? Tingali. Posisina urang tunjukkeunlah. Nomor 4 nu rodiah nu khafat. Di mana? Di luhureun susu belah katuhu. Ya. Sanesporna punten. Di luhureun susu kita sebelah kanan di sini. Terus ada naon latifatur ruh. Ayo Bu. Latifatur ruh. Naon cenah? Latifatur ruh. Nah, di dia tah dihanapeun susu belah katuhu. Dia. Hanapeun susu belah katuhu. Nafsuna naon? Nafsu sawiyah. Naon cenah? Sawiyah. Kumaha karakterna? Tingali ieu karakterna dermawan, berehan. Naon deui qanaah nampi kana dipasikeun ku Allah ka urang. Ngaraos cukup kudu aya. Terus naon deui murah hati, duka sabaraha ribuan hargana teh murah hati. Ya. Terus naon deui rendah hati, kade rendah diri dengan rendah hati beda. Iya. Ya. Rendah diri mah urang ngahinakeun diri salira. Ai rendah hati mah sanes ngahinakeun diri salira, tapi urang teh tawadu. Eta teh pejabat tapi bageurna moal aya eta teh paucup teh ya Allah. Ini kurang kumaha kasep jeung pinterna tapi tawadu pisan. Tawadu teh antara moal duit eta mah gitu. Aduh alhamdulillah tiasa serinya punya. Tos atuh lebih teh. Insaf, neng ya. Neng aktris TikTok ya. Oh, insaf. Insaf. Kan ayeuna lagu TikTok nu lagi kekinian teh naon? Terpesona. Atuh ari ustad mah kudu update, Bu. Banyak eleh pun anak datang ka simkuring, abi nuju wiridan, ibu nuju zikir, la ilaha. Datang pun anak, Abah terpesona. Entah Bu, abdi mah tara abdi mah. Abdi mah nyarengan pun anak bungkul. Bos, ya. Sabar, sabar. As-sabru nisful iman, sabar itu setengah dari keimanan. Manis sabar itu. Ya Allah. Terus nanti kuat menghadapi kesusahan tadi dia, Bu. Survive, ya. Itu teh upami sor bahasa motivasi mah aya nu disebut diversity question, kecerdasan ketangguhan menghadapi masalah. Kade urang sing kuat mengatasi masalah. Bahasana naon? Mengatasi masalah. Pami ieu ukuranana misalkan 20 cm punten ya. 20 cm. Kalau mengatasi masalah, berarti kekuatan kita harus lebih tinggi daripada ukuran masalah. Ia masalahnya 20 cm, berarti energi orang kedah lebih ke 20 cm, baru mengatasi. Nama juga mengatasi. Di mana kekuatan energi kita? Di sini nih. Di dia. Di dia. Di hanapeun susu kita belah katuhu. Geser ka dieu ibu hapunten. Ka belah kenca tingali. Nomor 3. Latifatus sirri. Naon cenah Bu? Latifatus sirri. Nafsuna mutmainnah. Mutmainnah. Ayo. Pakai to mutmainnah. Ari to teh ulah monyong. Ya. Mutmainnah. Ayo. Mutmainnah. A'udzu billahi minas syaitan. Bukan syaitan, salah itu. Ini serius Ibu. Benar. Sod itu tidak monyong. Baso. Ayo. Baso. Sadaqallah. So. Ya. Tak besok ke tukang baso, mang mesel baso. Tajwid itu tajwid. Oh, Ibu. Kunaon sim kuring terang juara MTQ 8 kali berturut-turut. Berarti sim kuring kadang-kadang ya ieu mah salah audna ge. Audu billah, audu. Nah, hiung eta mah. Hamzah jeung ain bedakeun. Au. Nah. Kanggo nangtoskeun ain urang laras henteu pencet irungna. Upami masih kena bergerak berarti aina salah. Da ain mah sanes tina pangambung tapi tina wasfal halqi. Oh,
Emang Paucuk teu apal nu kitu? Keluar ta Firaun. Mana mutmainnah teh? Nyaah kasasama. Sesama makhluk tuh sanes manusia wungkul. Oh, aya urang teh ningali tatangkalan peuyeun bumi teh diurus. Sim kuring mah gaduh uwa kapungkurna namina teh saha ngelap deui uwa teh. Kita sok dipanggilna mah wanini, bukan naon namina teh terangnya. Namina Musa. Ibu mah walini mah atuh teh. Ibu resep deui oge paingan sehat. Hilap deui teman. Tah pun uwa mah Bu ngurus naon, ngurus kembang teh sok diajak ngobrol. Ngurus tatangkalan ya punten. Nu mah we heran upami misalkan usum jambu air, nu ieu mah jambuna teh sae kitu Bu. Padahal nu sanes mah seueur ku hileut eta mah sae. Sok diajak ngobrol. Ye jambu, teu sim kuring sering menakat. Ye jambu sok hirup sing alus, buahan sing alus, meh kadahar ku anak incu gitu. Pas pertama sim kuring abang kabumina mah wah gelo sih wah teh. Ternyata hayam Bu, hayam diusapan. Ye donto sok ngenog sing loba, meh kadahar ku anak incu. Iya. Diusapan diajak ngobrol. Ternyata ibu aya teorina Bu. Jadi boro-boro anu tatangkalan nu kitu cai ge kada diajak ngobrol nu sae. Ibu ngaleueut, ibu hoyong terang supados cai ieu kualitasna kualitas jam-jam, ayo. Ah, ya. Saur Habib Umar sebabkeun kieu. Weh, kieu we bahasa Sundana. Cai aya salam ti cai jam-jam. Gitu tah. Nanti kualitas air ini akan sama dengan air jam-jam. Cai aya salam ti cai jam-jam. Tak pas teh ke urang. Insyaallah sama sareng air teh. Cai wae sawiya pokok cai non. Oh. Tapi bahasana cai ulah kopi. Salam cai jam-jam. Cai. Abi teu nampi ijazahna kopi Pak teh cai ya. Cai. Ya ma assalamu alayka min jam-jam. Gitu teh saur Habib Umar. Wahai air, ada salam bagimu dari jam-jam, air jam-jam. Nah, sebenarnya mabus sagala oge tiasa dihadirkan di diri orang asal hatena eling ka oge. Eling ka. So, ibu ayeuna rieuh tong ka dokter. Iya. Tah beres pangaosan ayeuna, tos tepang salam sim kuring, pami rieuh tong ka dokter heula. Calik sakedak. Linggih na kursi heula sakedak, calik. Hadirkeun hate urang sambungkeun jeung nu lieur. Ya Allah. Samutan urang sambungkeun sareng nu lieur. Ibu rematik teu makan milarian obat rematik heula. Usapan ku urang. Hadirkeun hate urang, nyambung sareng Allah hate urang, usapkeun kana nu rematik heula. Sok cobian ku itu. Gitu. Nu mami ku naon sepuh urang mah, tos ngadoa teh sok sagala diusap terus teh. Ya Allah. Jadi apa yang didoakan itu mudah-mudahan itu memenuhi diri urang sadayana. Kan beres ngaos Quran ya bunya, beres ngaos Quran kayak ngadoa pada pengaosan dia diusapkeun ka urang gitu. Ibu biasanya ngaos naon TikTok. Al-Fatihah. Wah, beres Fatihah wala dolin. Oke, lanjut. Ya. Naon deui tadi terus di mana? Senang beribadah. Naon buktosna senang beribadah? Hampang ibu diri urang lagi ibadah teh. Upami jalmi tos ibadah hampang apa? Ya, aya handap punten. Upami jalmi tos angkat ka pangaosan hampang, tos hampang tah eta tos sanes dirina nu angkat. Tapi diangkatkeun ku Allah. Iya. Salat tos teu hararese, teu talangke, kampil sagala-gala. Tah eta nu disebat urang tos disolatkeun ku Allah. Lamun urang Pak salat, apa urang ge salat? Masjid Pak, nyeti heula urang diajal apa jalan ke masjid. Tah, eta mah can disalatkeun ku Allah. Nu tos gampil sagala-gala, refleks itu nya adan teh urang tos langsung tah eta teh tos senang beribadah. Tos teu aya beban ibadah teh. Aya syukur. Syukuran ya punya. Da teu ku syukur mah Bu, lubak-libuk, loba harta ge moal karaos Bu. Terus teh atupan level nikmat teh seueur Bu. Nikmat panghanapna naon? Ngadu artos, ngadu pangkat, ngadu mobil, ngadu sawah, ngadu kebun segala-gala. Nikmat level kedua nikmat sehat.
Sok da urang seueur harta seueur artos ari sagala didinya maripu. Terang sagala didinya. Micen didinya. Kahampangan didinya, tuang didinya, leueut didinya, istirahat didinya. Padahal mah harta loba ayeuna nu seueur teh tanggung kesehatan saja. Kalau tadi. Nah, 3 ka 4 make deui lah lami teh. Takut melanggar tuh sieun urang teh nya tumiba kana larangan Allah teh. Tadi dia tadi na mutmainnah. Sabab naon? Sabab pas tenang hatena. Mutmainnah teh kan tenang. Terus pas tenang hatena. Dihina ku batur, ajeg we. Dipuji ku batur, teu ngajangkungan lu. Dihina ku batur teu menekan biasa. Dihina ku batur, pantes abi mah dihina dan memang hina. Rasul nu mulia ge masih kena dihina ku batur. Terus teh tenang, pas tenang gitu. Dipuji ku batur, ibu meni geulis langsung hiberkah. Biasa. Ibu meni geulis-geulis teuing. Ai neng kapan istri bageut? Gitu nya. Ari istri mah geulis leus bu. Pak Ustad meni kaset gua gitu. Eta mah nya teu ari pamaket mah kaset. Tenang, ulah kaganggu gitu. Dihina ku batur santai, tenang saja. Kalau orang menghina kita, syukuran ka Allah. Nuhun Gusti, Gusti tetos ningalikeun jalmi eta teh saha nu salaresna. Ketika orang menghina kepada kita, sesungguhnya dia sedang mengeluarkan apa yang ada di dalam dirinya yang sebenarnya. Upami ieu teko, ya surah Agim ya almut ya Agim. Lamun teko eusikna. Ya kan teka tinggalinya. Ya kan teka tinggali. Terus teh. Kalau di dalamnya susu kita tuangkan keluar apa? Susu. Kalau di dalamnya madu kita tuangkan keluar apa? Kalau di dalamnya air comberan kita tuangkan di dalamnya apa? Air comberan. Dan yang keluar dari mulut itu sesungguhnya sedang mengabarkan siapa sebenarnya dalam hati. Dapat mendihina batur teh alhamdulillah. Berarti Allah teh ningalikeun eta jalmi teh saha nu saresna Allah. Weh, waro teh naon? Hati-hati. Apik. Bujang-bujang nu haram nu subhat ye dikampung. Terakhir, latifatul qalbi, nafsunya nafsu lawama. Ya dihanap, ya tadi di luhuran susu bala kenca. Di dia aya dihanapeun susu bala kenca. Nah, dilatih qalbi. Tadi lu kena diserang keras kurang mah dia, Bu. Ya, pembinasa, pengumpat, selalu ingin dipuji. Yang dipuji wae dia mah. Lamun teh nanya teh, bapak mau dirajin. Tanya aku abdi. Pertama kitunya, yang dipuji wae. Ya, tegaan. Aja tega, tadi dia. Tukang bohong. Oh, naon aya bohong teh? Waduh. Seroboh. Dia tak matan pamit zikir tadi arahkan kalinya la ilaha illallah. Terus dipenuhan eta fatihatu qalbinya subhanallah pecah jadi lembut hatinya. Ini. Aduh. Tas saya Pak senyumnya. Jam 2. Abi lu pada lapa aja akhirnya buka jam sabaraha. Soalnya terang direna di kieu mah. Kira harus pilih ibu teh cenah suka mau ngaji dulu kan. Terus dami dilateuing gitu. Oh, tah. Akhirnya pertarosanna. Naon atuh nu tiasa ngamkeun urang meresihkan ieu sadaya. Hoyong bersih hati urang teh hoyong. Hati urang ieu teh hoyong bersih, hoyong kinclong, hoyong. Dinali perumpamaan sempurna. Saudara sangat kados urang saya. Saya Aiman. Cermin Bu, anggap cermin ya. Sanes baki. Di barusan pabrik sanes baki. Pengaji saya protes. Ieu enten cermin, ya. Hier, rumusna. Allah masihan hidayah kasadaya jalmi kasadaya makhluk. Kasadaya jalmi. Tadi milah-milah Islam dan Muslim dipasihan hidayah saya. Dirumsurkan ku Allah tiap dengan ka makhluk. Loh kasadaya. Ku
Kunaon geuning aya jalmi masih kena nu dosa, masih kena aya nu ngalakukeun maksiat segala-gala, aya nu soleh pisan, aya nu solehna pertengahan, aya nu solehna level handap sadayana, tergantung kesiapan hati masing-masing. Iya. Allah nuhun ditampi nanti beda-beda. Nah, hati orang teh ibarat cermin. Ini seperti cermin, ini cermin ya, cermin. Jadi kalau Neng ngaca sambil TikTok kan kelihatan wajahnya di sini. Iya. Betul nggak? Betul. Kalau bersih cerminnya. Betul nggak? Kalau bersih cermin. Ini masa kalau dicatat sudah pindah ada sudah ya. Kan ayah teori belajar metode belajar metode demonstratif. Jadi perlu dipraktekkan. Kira-kira Mi'raj kudu dipraktekkan di bernya. Nah, upami ieu cermin rajin dibersihan, pasti hasil kurang menteng teh ningali sesuai dengan fakta urang bersih. Benten sareng barudak ayeuna dipoto pakai mode cantik. Foto jadi glowing padahal mah kalau kata mah pakai mode cantik kata mah foto. Pakai Photoshop gitu. Ya, jadi tergantung cerminnya masing-masing. Kalau kita ingin mengukur diri kita, jika cermin hatinya bersih, dia akan jujur siapa dia sebenarnya. Tapi upami dina cermin tara dibersihkan kule. Jadi ngaca teh, dan memang kucel urang tinggal kita kule kaca teh geus urang teh. Urang goreng ge asa halus da cerminna teu bersih. Terus teh. Tah, dosa yang dilakukan ke urang teh ibarat stiker lah, menggampil terang stiker tempelan. Ibu ngalakukan dosa hiji, stiker nempel di hiji. Dua nempel dua. Upami tos pinuh ku stiker di dia, tos tetiasa urang ngaca ka diri. Akhirna tetiasa ngabedakeun mana beres mana Allah. Tah, diajar tasawuf urang di dia tiap salah sate, diajar kajian sing dugi ka urang kenging jeung tiasa kumaha meresihan hati urang punya. Gitu. Kudu gitu. Jadi pemimpin belajar teh, misalnya ka dia ya kajian Pak Kiai mohon izin target belajar kita apa? Karena diteruskeun. Bisa terbuku ka mana? Dongeng terbuku itu ka mana ayeuna? Lu diajar silih nama biar misalnya dia nama Rafiqul Maktum. Saya Sofiur Rahman Barakuri targetnya nama dia udah. Kena jelas. Kena jelas. Ya. Itu. Terus. Kita teruskan deh. Nah, terakhir dia yang mau ya. Nah, itu tasawuf teh ilmu kan membersihkan hati. Itu yang tampil ya, ilmu untuk membersihkan hati. Saur saya Amin Al-Qurdi, dina Tadbirul Qulub, ilmu yang yu'rafu bihi ngalakukan kata ilmu teh naon? Terang keayaan diri urang. Saya atau Nabi Allah. Terus terang cara membersihkan anak. Terus keempat, terang cara urang balik ka Gusti Allah. Wih ka Gusti Allah mah sanes mulih nang apa ka Tanjung Sari ka Sumedang sanes. Wih ka Allah mah sanes ku sampean ti dieu ka Garut. Sanes ti dieu ka Tasik sing kuring sanes. Tapi wih ka Allah mah ku hate. Di mana urang eling ka Allah eta urang nuju mulih ka Allah, di mana urang poho ka Allah berarti urang jauh dari Allah. Alhamdulillah. Tuh Saur Syekh Ibnu Ajibah, tasawuf itu adalah at-tasawwuf huwa tafsirun li maqamil ihsan alladhi huwa maqamus suhudi wal niyah. Apa ihsan itu? Nih, ketinggalan itu di alif bisa? Ketinggalan itu? Terakhir. Simpering nawas. Rukun agama yang sabda hiji. 5. Sebentar. Ya, tambah rukun Islam. Rukun agama yang sabda hiji. Tambah rukun iman. Rukun agama ayat 3 iman, Islam, ihsan. Ini Bu yang jarang disampaikan. Ini jarang disampaikan. Kalau Ibu buka Arba'in An-Nawawiyah, ya, hadis Arba'in, itu di hadis kedua itu sudah berbicara tentang rukun agama. Iman, Islam, ihsan. Ya, rukun agama.
Neng, cara kali tripod dan oh di angkotnya. Lihat Bu, tuh tripod tihang kamera, ya. Iman Islam ihsan teh sapertos tihang kamera. Lamun jinjit Bu, pasti gambar simpuri teh kata jinjit hasilnya. Lamun rukun agama nanti ajak Bu tilu-tiluan pasti jinjit agama. Iman, Islam, ihsan. Ibu, kau sering ada dia agama itu? Hilap deh atau hilapnya nih? Hilap deui kan Ustaz itu. Jarak panjang tidak ada. Oh, dia sama. Hilapnya sudah mau. Wah, mahal ya Bu. Ibu-ibu ngiringan kursus kelas tasawuf, dia bayarnya murni 5 juta. Iya. Ya. Misalkan ibu ngiring kursus tasawuf di Arabic Center di Jakarta. Bayar. Sama bisnis sama mana? Asal ibu rajin memang sekali dia ibu bikinnya. Mudah-mudahan kayak kesempatan ini. Amin. Ya. Rukun agama teh aya 3, iman, Islam. Rukun iman aya sabaraha hiji? Benar, rukun iman. Benar. Rukun Islam aya sabaraha? Rukun ihsan aya sabaraha? Hiji. Dengarin arangna. Rukun iman aya 6, rukun Islam aya 5, rukun ihsan aya hiji. Ya. Naon ihsan teh anta mudallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Salira ibadah ka Allah sapertos salira teh nuju ningali Allah. Hadis Muslim ya. Lamun teu biasa kitu sing sadar dina hate sing eling dina hate yen salira teh nuju ditetep ditingali ku Allah. Eta ihsan. Rukun iman aya benar, rukun Islam aya, rukun ihsan aya, benar tambah 5, 11 tambah hiji, itu kan tos kadang cilaka 12. Kalau kagum muncul, masuk kadang cilaka 12, cilaka 12 teh bahasa Sunda, ibu ngandung filosofi kalintang kageuna hartosna cilaka 12 teh cilaka agama. Salat nasae tapi dina hate percaya ieu cincin teh bertuah. Cilaka. Iman nasae tapi salat duhur nanti 2 rakaat. Cilaka. Iman nasae, Islam nasae, ibadah nasae menurut fikih, tapi naon? Hayang kapuji. Iya. Ihsan teh aya. Iya. Tah, kurang tinggal itu. Urusan iman, urusan keyakinan, urusan akidah. Akidah. Ilmu anu ngabahasna ilmu usuluddin. Ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu teologi. Nama istilah namanya? Sesuai ilmu terang. Ada yang disebut usuluddin, ada yang disebut ilmu kalam, ada yang disebut ilmu tauhid, ada yang disebut ilmu teologi. Perbedaan di urusan akidah disebut firqah. Namun contohnya Syiah kata saudara. Iya. Ahlus Sunnah wal Jamaah kata saudara. Terus nanti Murji'ah, nanti Mu'tazilah, nya Sunni Ahlus Sunnah. Terus nanti dia. Aliran. Sempalan kita Bu. Murji'ah ya. Murji'ah, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah tadi dia. Hari orang mana? Ahlus Sunnah. Salah dulu. Kita dengar kalau teh mesti abdi hoyong mau teh diangkat bila Ahlus Sunnah. Nah, ini biasa. Menarik. Abdi baru berarti. Ini Islam Bu, Islam urusan syariat. Ibadah dohir. Ya. Dia agama orang Islam, rukunna ke Islam. Nah, syariat. Perbedaan dina syariat ibadah ilmunya membahas ilmu fikih. Coba ibu ditinggalkan simpuli takbiratul ihram benten-benten, beres?
Allahu Akbar. Aya nu kieu? Aya. Aya nu kieu? Aya. Aya nu dugi ka dieu? Aya. Aya nu kieu. Aya nu anak kieu aya. Abis Sama ampun atuh kieu. Aya kieu kieu aya na. Dimakan kieu tepana apa kieu kieu. Oh, aya nu teu ngangkat kaca ya? Aya. Tapi Master, aya nu nyimpen ka benten-benten, aya nu di dieu aya. Aya. Aya nu ka dieu aya. Aya nu ka dieu aya. Aya nu kieu. Aya nu tinggal serius tinggal. Aya nu disimpen luhureun udel aya. Nu hanapan udel aya. Aya. Aya dalil sadayana. Aya nu ka dieu aya. Kita masih mengikuti perilaku kanjeng Rasulullah SAW di masa perang. Kan kamu kadang di dia Bu. Kan sholat Siddatul Khauf, ya. Iya kita sholat, tapi musuh dipayun, getosan, nu payun sujud, nu tegang ngadeg, nu ieu ngadeg, ieu sujud. Nah, itu sholat khauf, ya. Nah, ini mah teu pedang, tentara ieu. Depan sujud kita di sini jaga, ya. Di sini serang, ieu nu garang aya, ya. Upami kapepet, langsung perang. Kira acan salam tuh bakal nyerang, nggak bisa. Serang langsung. Ini yang pegang nyerang yang mana yang berdiri. Kan lagi sholat. Nanti kalau sudah bersih nyerang, ya teruskan sholatnya. Wah keren. Baru Islam teh itu serius, kemudian dari urus. Tapi perbedaan itu beda-beda madhab. So subuh ayat nama spion ya. Kunut. Aya kunut. Aya. No, ayat itu kunut ya? Keulah pasir atau mengurusan ya? Salat subuh. Iya, ayat itu salat subuh itu diurus. Kalau ini subuh pada sehat. Nusok ngawas di pusdai mah ulah lah terame. Iya, rame. Kegawalan betul. Nu kudu diuruskeun. Mah dulu urang teh salat subuh. Sampai teu kunut. Terakhir ihsan tinggal. Ihsan ya. Iya yang tadi urusan beres hati jadi dia tidak ihsan. Iya mah ilmu, iya mah bagian ngebahas akhlak. Ilmu non tasawuf. Kada berapa tiba? Tasawuf. Ngosot. Buat tasawuf. Bukan ngosin. Lalu kan kalau pakai sin tasawuf hartosna gagawah. Tasawuf. Tasawuf. Upami tasawuf harusnya meresihan hati. Perbedaan teknik meresihan hati disebut dengan thariqah. Nah, yang tengah, bentar. Sekarang kita lihat Hakim bagaimana cara mengajak jemaahnya untuk membersihkan hatinya. Ustaz hari ini dalam rangkum firman. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Berbagai-bagai lain. Itu thariqah, metode. Kalau saya berdebat, silakan. Ya, kenapa? Yang penting yang mengajarkan itu bertanggung jawab dengan cara-cara. Ya, dengan cara-cara. Nah, sekali rukun agama yang seperti meyakini iman, Islam, ihsan. Pas sakit. Cekapnya. Lain nama orang diajar sasaran, kumaha carana, alatna urang tiasa belajar upayakeun biar supados hati urang bersih. So Rasulullah teu aya di alat kanggo membersihkan hati kecuali zikir ka Allah. Hadisna likulli syai'in siqalatun wa siqalatul qulubi dzikrullah. Setiap perkara aya alat mersihan hati dzikrullah. Zikir ka Gusti Allah. Pada mersihan pisin ieu dicanak ka tempat wastafel tempat nyuci ngono. Ngoston ngamo sunlight ngamo sabun piring ya. Raksukan orang kotor dicuci dilebetkeun kana naon? Terus dicuci ngamo pewangi sanes kantor aya alatna. Hati orang yang bersih, kalian ulah ngaleut sunlight. Iya. Saya gua sama meroteh.
Hati orang mau yang bersih, hati orang mau yang bersih. Dalam zikir. Berzikir kamu. Kumaha caranya? Ayo orang kesana. Dia aja, ya. Maka simpan bukunya saudara. Berikan video orang kesana. Itu selama berapa menit itu? Selama masa? Begitu kan? 11. Yuk, orang kesana. Betulkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bittaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah li bifutuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu alal habibil aliyyil azim Sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hiji cara urang hoyong bersihan hati teh tutup pintu godaan anak kita, godaan setan. Di mana setan nagoda urang dina Al-Qur'an Allah anahu summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama'ihim. Kaulah sumpah setan diberi Allah. Kaulah bakal mendatangan nagoda manusia ti hareup ti tukang ti katubuh ti kencang. Ya. Setan teh ngagoda urang teh ti payun ti pengker ti katubuh ti kencang. Carana supaya urang bersih hate teh ti luar tutup godaan. Ya. Naon nu tiasa nutup panana amin la ilaha illallah. Dina hadis riwayat Tirmidzi disebutkan udnu sayatinakum bila ilaha illallah. Usir setan-setan menggoda orang kita mengucapkan la ilaha illallah. Kumaha carana tinggal dulu. Tunjukkan mas kata urang la ilaha illallah. Sekali deh tinggal. Tunjukkan mas kata urang la ilaha begitu aja ilaha illallah. Bisa sangat tunjukkan misalnya di ruang surat ya, 3 kali sama-sama. Ayo tundukkan kepalanya, pejamkan matanya, sama-sama. La ilaha illallah. Ditarik ke illallah. Sekali lagi. La ilaha illallah. Sekali lagi. La ilaha illallah. Sesaran Sayyiduna, ayo Sayyiduna Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkat pandangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladhina yubayyunaka innama yubayyununa Allah wallahu yuhibbul muttaqin. Wa man kafara innama yanqusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alaihi Allah wa sallallahu alaihi. Allahumma lakal kullu bikal kullu wa minka kullu wa ilaika kullu wa taqulu wa kullu kulli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta. Kembali
Tadi kan posisi waktu dulunya. Iya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak gua menghalangan nanti dia kenal dihanap kalau anak dia kan. Dalam kan dihanap tidak udah. Dugi kata aja. Tak kalau mahlah dia tinggalin sing meresap melewati titik-titik latifahnya. 1, 2, 3. Ya. Kamu ngurus dia nafsu dia. Nafsu barbiyah, nafsu amarah bisu, sekarang nafsu kamilah. Jadi, ini kan luhur. Terus belok ke mana tadi? Kapan dikatu? Ilaha. Kalau bersih, latifah iya, obat benar-benar. Pas illallah, kalau merasa dia dua. Ya, latifatul syirik sekarang latifatul qalbi. Tadi arah ke latifatul qalbi. Subhanallah, sebab dia tinggal ya. Karaokan mudah tertarik, ya. Membinasa, mumpat, yang dipuji, tega, bohong, ceroboh dirinya. Illallah, ditarik. La ilaha illallah. So Syekh Mutawalli Sarrawi, dan tafsir Sarrawi, ya, dan tafsir Sarrawi. Setan mual nagoda jalmi ti luhur sareng tihana. Goda ti payun, ti tukang, ti katuhu, ti kencang. Mana nu teu digoda? Ti luhur tihana. Dengan catatan satu. Eta jalmi sakumaha doraka nanti masih keningankeun Allah pangeran. Mual itu tuh. Tapalan kami jalmi tos ateis, ateis. Tengahku ayat pangeran. Ya, tengahku ayat pangeran. Ieu alam yang terjadi dengan begitu saja. Tengahkan ayat menyiptakeun, ya. Anu partai komunis, ya, ateis teh. Tah, eta mah pasti setan lebet. Moal lebet dihanap godaan setan dihanap urang diri urang. Salagi jalmi sakumaha dorakana masih ngangkeun diri dan diciptakeun ku Allah. Kecuali tajalmi tos dengarkan dirinya diciptakan ku Allah. Anjeun ngaku abdi teh aya tina proses evolusi. Ya, asalna tina monyet janten abdi gadila janten jalmi. Nah, pasti setan aya godaan di kana. Masuk di kana. Nah, urang tutup aya ti payun lah, tutup depan belakang. Ilaha tutup kanan, illallah tutup kiri. Silakan diamalkan setiap baca salat Fatihah. Sabara kali setan 165 kali. 165 kali. Di mana 165 kali tadi dongengna? Di dia Bu, 165 kali. Ya. Ihsan biji, iman hadap, Islam hadap. 165. Eta secara ini, secara filosofis. Secara tajbir dalam hitungan la ilaha illallah itu kemudian la ilaha illallah di etan di tajbir jumlahnya 125. Upami ibu menuju sempat sibuk menuju perjalanan menuju sepadamalan karena dapat cekap di lubang sulam. Oke, pemilu tahajud, pemilu kahumi, menuju nyase daripada ningali si Al, si Andin, atau pendaftaran? Asal kita hiji. Tah, ieu mah Bapak Ibu hapunten anu kasuhun, zikir ieu mah terbatas. Kumaha terbatasna? Ibu sakumaha solehahna, Bapak sakumaha solehna, made lebet ka jamban, tos lebet ka jamban nango sampean mana lebet jamban teh? Cak awaskeun doana kumaha? Allahumma barik lana fi ma Allahumma inni a'udzubika di lebat jamban teu kenging mawaskeun kalimat-kalimat malah dosa. Simkuring naros. Mungkin kan Allah nyabut nyawa jalmi menuju WC mungkin. Mungkin. Nah, sementara Allah ngadawu di surah Al-Baqarah, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim. Jalmi nu iman teh nu sok eling ka Allah nuju ngadeg, nuju calik, nuju nyakere. Maknana di setiap keadaan. Berarti di WC ge urang kedah eling ka Gusti Allah. Sanes ku ieu nu hiji teh. Dina hati. Nu ieu mah terbatas. Terbatas ibu sateueur acan ngaleungeut aya doana. Sahatos ngaleungeut aya doana. Nuju ngaleungeut aya. Teu asa muncrat. Tapi kudu eling ka Allah, beres teh. Kudu eling ka Allah. Nu eling sanes lisanna tapi
Kartos teh, kamu kena kartos. Satu acan urang neda, satu acan urang tua, satu acan ibu tua, satu acan abdi neda, ya, satu acan neda simkurin jikir heula maos doa. Sabada maos doa jikir ka Allah. Nuju neda masih ngelawas neda, tapi hatena sing eling ka Gusti. Ibu bangga bade jalan-jalan ka pasar baru ka mana wae silakan parking ka mana-mana. Jalan-jalan mangga teh teuing, tapi hatena kudu eling ka Gusti. Ibu jalan-jalan ke mana-mana, mama tetring. Nuju jalan kendaraan, nuju main HP, nuju ningali YouTube, ningali main, mama tetring. Tapi hati kena eling ka Gusti. Ayo pulang sasarangan. Cara aku mampu tuh masalah orang kamar ini cap. Karena latifatul qalbi tadi. Pakai cap. Tunggu. Sana sedek tunggu. Ini itu tuh. Tunggu kapal itu sama ayo pulang sasarangan. Diajar. Ya. Akan campurkan sacana, rapatkan lambai teh bibir sama bawasna gitu. Berangkat sacana mana? Usulkan tunggu takenca, berangkat sacana, rapatkan lambai rapatkan bawasna, tinggalkan ilatna letahna dilipat ke langit-langit mulut, ya. Nah, nafasna tidak pangabung, sanes tidak paham dikunci. Nafasna bamitos tekian tarik keluarkan tidak pangabung. Ulah tina paham dikunci latihan tina al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. So, kumpulkan masakan beureum sadayana, beureum kumpulkan kenca, beureumkeun masakan, rapatkeun lamina, rapatkeun bawasna. Ayeuna dina mana urang tutupkeun ketukan ieu. Ulah nyarios, tutupkeun ketukanana. Dina mana naon dia mungkin dina mana? Terus kita tekan ini Allahu Allah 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 Nama saya tidak paham ulah tidak paham ulah tidak paham ulah dia mah ulah terus Allahu Allah Allahu Allahu Allah di ayeuna ibu bapak ulah diwartoskeun ka sasaha eta mah milik bapak ibu saha Rasulullah kadulikeun lamun maneh apal lamun aranjeun apal naon nu aya dina hate Abu Bakar ditimbang 7 lapis langit 7 lapis bumi pasti lebih berat nu aya dina hate Abu Bakar.
Allahu. Ibu ketika Ramadan datang, tahajud di sini mulai dari tanggal 20 sampai tanggal 30 mencari apa? Wah hebat, ini ngajinya sudah berhasil. Biasa kan, ini di 10 terakhir besok milad kan. Lailatul Qadar. Masuk milad Lailatul Qadar. Ngacung di dia tah, sok san terus kantos ke Lailatul Qadar. Dugi ka Lailatul Qadar. Moal ka penat Lailatul Qadar, langsung ke gaduh dia. Uih ka Allah teh ieu, lamun dina hati aya ieu tah kita urang nuju uih ka Allah. Nuju sasaran Allah. Idza dzakara abdu tara ila madhkurihi. Apabila seorang sedang ingat kepada Allah, berarti dia sedang terbang menuju Allah. Terbang ke Allah teh sama pesawat, tapi dina hati eling ka Gusti Allah. Tekin diucapkeun. Eta mah sanes ucapkeun. Digorong leher ku batur ditaros naon tadi dikeun di multimedia tong di atas. Iya. Sabab milik masing-masing. Pesantren berpuluh-puluh tahun belum tentu sampai ke sini. Iya. Salat kurang dan ukur dugi ka sajadah. Allahu Akbar. 4 rakaat pokon misalkan piyas sepuluh. Ngan dugi ka sajadah. Ngan gugur kewajiban kene pahala. Urang mah nu ngaos di multimedia mah urang budak-budak pahala. Ulang budak-budak surga, berarti budak-budak makhluk kene. Tadinya hayang naon? Hayang doa. Jadi salat urang ditarbiyah tapi henteu sanes urusan fikih. Iya. Bukan urusan masalah mau usaha. Fikih mah ukur ngatur salat urang supaya sah. Sah salatna gugur kewajibanna dia fikih bu. Teu tiasa nganterkeun salat dugi ka Allah. Kenging pahala kenging. Asalullah karena misalnya, insya Allah kenging pahala. Mengantarkan kurang ke Allah, salat kurang ke Allah, nah iya. Namun salatna aya iya ibu. Tadi urang kantos perjanjian di awal 1 rakaat 2 menit. Nu 8 menit salat duhur teh sabaraha menit eling ka Allah. Eling ka Allah mung 4 menit berarti 4 menit nuju ka Allah salat. Sesana mah menguat teh. Haji urang ibu haji ka mana? Ka Baitullah. Salat payeunan Ka'bah. Asalnya salat teh salat bener ieu mah ningali Ka'bah langsung. Tapi pas Allahu Akbar, sakedeung deui balik ka Indonesia dipanggil di haji Pak. Saur Allah lamun kitu. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasbihatan. Tidaklah mereka salat di depan Ka'bah kecuali hanya tepuk tangan dan heheatan saja. Nilainya hanya dinilai oleh Allah tepuk tangan dan bersiul saja. Sebab kenapa? Dia sholat hatinya balik ke Indonesia, bukan nyambung kepada Allah. Alhamdulillah. Sagala-galanya orang insya Allah jadi ibadah. Nutos di lebatkan mengenai kata mengkalebatkan karena hati ulama. So Syekh Abdul Abbas Al-Bursi, guruna Ibnu Athaillah As-Sakandari. Awqatuna kulluha Lailatul Qadar. Seluruh waktu kita akan bernilai Lailatul Qadar kalau di hatinya kalian. Alhamdulillah. Nengok action di jalan diangkut ya Allah. Itu mah pekerjaan hati kita. Atau di lisan kedai masalah iya. Kata masalah sebagian lisan nomor hati. Mau Quran, mau sholawat, mau kalimat-kalimat thayyibat, mana itu masuk. Subhanallah, dina angkotnya pada sebenarnya. Kata misalkan dapur, tapi bawa jenak mobil yang lina hari dikit mah. Kata pada bagian dulu dina hati ada di Kristus. Neng sedang belajar di kelas di mana saja, hatinya matanya lihat guru, telinganya mendekatkan guru, hatinya terus bermesraan dengan Allah. Alhamdulillah. Ibu nujunya tingkat, tak suka, nuju ngalicin. Oh, hatinya nyambung kalau ya Allah, ya acup pun acup. Pun lancar Gusti soleh ke rezeki nasi luas sama mengadakan habisan kulawat nuju ngisikan bu ya atau kudu banyak action ibu yang kata dari soleh bismillah ya nuju masak ibu hati aja buka nuju nyayogikan kopi wah mungkin ku Allah teta
ya takdir dinten ieu caroge ibu teh bakal atas sana pramugari geus bisa. Bakal kagoda. Tapi ketika ibu menyidangkan itu di hatinya connect kepada Allah, ya Allah lindungi suami saya akan berangkat kerja hari ini, akan bertemu dengan rekan kerjanya di maskapai Saudi Arabia, misalkan Saudi ya. Ku Allah teh digerahkeun tamu. Caroge urang teh da atuh tungkul bu teu kagoda naon-naon padahal payuna pikodeun gara-gara murang kali murang kadek sekali deui. Jangan mengatakan anak kita nakal, jangan. Minta kepada Allah. Bisi jadi doa sapertos Abdurrahman As-Sudais. Terakhir Abdurrahman As-Sudais. Imam Masjidil Haram, paling sering disampaikan dia pernah mencapai. Abdurrahman As-Sudais itu orang biasa. Ya. Jadi beliau ditanya di wawancara di Mesir, apa yang membuat Syekh menjadi imam Masjidil Haram? Syekh Abdurrahman As-Sudais itu doa marah ibu saya. Doa marah ibu saya. Pernah dengar cerita ini? Pernah, iya. Ya. Jadi ibu nanti di janari letik kene ibu pada mau kue beres keluar ke enjing ngaruh beliau katingali segar keluar dina bari sun ditaburi 100 seres itu. Seres. Ya, tepat. Ditaburi. Ya. Abdurrahman kecil melihat dari pintu dapur bu. Ibunya menaburkan seres di atas kue yang dibuatnya. Dia lari ke halaman mengambil segenggam masak. Dicanaklah kesiksa ke kue. Dibanurkan siga ibuna di bulan. Maka hati-hati bu, anak itu peniru ulung. Kumaha orang tua. Budak seterus itu eta teh cermin orang tua. Nah, ibu dah ka dapur. Katingali atuh bayangkeun ti janari leutik ngadamel kue di Bandung. Kesik, kumaha sama ibuna. Ya Abdurrahman, ukhruj ja'alakallahu imam al-haramain. Wahai Abdurrahman As-Sudais, keluar kau. Semoga Allah menjadikan kau imam haramain. Ngambek tapi doa. Keluar, sing jadi imam haramain. Itu harusnya. Kaitannya udah. Mata demonstran. Maka seorang Abdurrahman As-Sudais, saya jadi imam haram itu karena doa marah ibu saya. Jadi ibunya ngadoakan ke hamba. Pas ibunya ngambek, janganlah keluar ke imam haramain. Pas Allah buka pintu arasnya, langsung kan kata-kata ibu itu 3 kali lipat lebih efektif daripada bapaknya. Makanya kalau ada anak, kalau ibu incu ibu, keluar, si jadi presiden. Kamu masih bertahan. Ulang lagi, mana anak saya? Coba dibalikan. Harus yang baik. Ibu-ibu ya. Kenapa kita harus terus connect hatinya kepada Allah? Boleh jadi pada saat kita berkata-kata di sana Allah bukakan pintu langit dan Allah mencatatkan itu sebagai doa yang diterima Allah. Hati-hati dengan kalian. Ya, hati-hati. Ini nama apa? Latihan kunci. Badai ngambek teh, tahan. Mudah-mudahan sih istiqomah saya. Amin. Sehat saudara. Ampun dan aku kasih dulu ayat kata dulu kata. Mungkin dosa. Mudah-mudahan berapa panjang Yusuf. Biasa tetap kesempatan. Sakit itu kapiatur. Apa sedaya habis sanes pembantu urukanan ieu mah sekedar berbagi kantor urang usaha sadaya. Abi kamu pesankan Bapak Ibu langsung segera ibadahna mati yusmana langsung sepuh batanan. Adik-adik pasti lebih mulia di hadapan Allah karena dosanya lebih kecil daripada saya. Makanya mudah-mudahan urang jaga-jaga saksi silulungan di akhirat. Oh, itu ujung belum pernah berai di ruang multimedia ketika Allah di neraka di bawah pesantren haji berkadir kapungutan berasa sama zikir terus hadis nasafi urang bakal diturunkan selanjutnya terus ulah urang sih sakinah amin
Amin ya Allah ya Rabbal. Kami ngasih sehat lah dari kayaan kita masalahnya. Tong sieun teuing tapi ulah gagabah teuing. Ya. Sallallahu wala takhafuhum wa khafuni. Tong sieun teuing. Sieun aku kami sallallahu. Nah hadis dijelaskan Imam Tirmidzi, man khafa Allah khafahu kullu syai'. Saja manusia nak Allah, maka segala perkara pasti sini dia terjadi. Kalau si koplok corona, terang koplok itu. Iya. Urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan segala kapriyogian hajat urang dunia dan akhirat digabungkan ke Allah Subhanahu wa taala. Menuju kedamaian di antara keluarga urang, mudah-mudahan kali damankeun ke Allah. Anu parantosan pikeun, mudah-mudahan kalimat ditampi ku Allah kasayanganna diaturkeun di salah satu kalimat bangsa negara Indonesia tempat urang ayeuna ageung, urang hidup di Indonesia, mudah-mudahan ya Allah senantiasa ditangtayungan jantan baldatun tauhidatun warahmatullahi. Urang kali urang putra putri cucu mantu urang sadayana mudah-mudahan sing saleh salehah sadayana menuju usaha sing berkah usahana damel sing berkah damelna parantos purna tugas sing manfaat sisa wismana sagalana sadayana salamun ala hadihin ya wa kullu niyatin salih nasal kali jabah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim. Atunurun medan wa ghairu wa la tawakkal wa nasir. Allahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Pusdai Jawa Barat, saya Siti Nurhaini dan kru liputan Dini Feli, Wina Febriana, dan Marcella Nurjanah melaporkan untuk Anda. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.